setiap makhluk eta bakal ruksak dina tiupan anu kahiji. Malaikat Israfil diparentahkeun ku Allah kudu niup sasangkakala. Sabada ditiup ku malaikat Israfil, sakabeh makhluk maraot, kabeh maraot. Ya. Kajabi anu moal maot teh saha? Opat malaikat. Hiji malaikat Jibril, dua malaikat Mikail, tilu malaikat Israfil, opat malaikat Azrail. Bahkan saur sapaina katerangan mah malaikat hamlatul arsi eta ge moal maot dina tiupan anu kahiji. Sabada sakabeh makhluk maot tidinya Allah marentahkeun ka malaikat Azrail kudu nyambut malaikat Jibril. Jibril dicabut, malaikat Israfil dicabut. Kitu nya. Malaikat Mikail dicabut nyawana. Naon sababna kuluman alaiha pan. Tinggal berarti malaikat Jibril, Mikail, Israfil sadayana tos maot, maka tinggal malaikat Azrail sareng dat Gusti Allah. Saur Allah, wahai malaikat Azrail, nah henteu apal anjeun kana dawuhan Allah, kullu nafsin dzaiqatul maut, bahwa setiap makhluk bakal naon? Maut. Kulantaran setiap makhluk bakal maut, mangka wayahna walaupun anjeun malaikat pencabut nyawa, anjeun ge kudu maut, tegasna anjeun kudu nyabut nyawa sorangan. Nyati dinya malaikat Azrail ini ka tempat antara surga sareng neraka bade nyabut nyawa nyalira. Nyabut nyawa nyalira bari lalaunan ceuk anjeunna, tapi nyerina sangat luar biasa ngajeritna malaikat Azrail lamun ka kuping. Ketika malaikat Azrail nyabut nyawa nyalira ku sakabeh makhluk ngajeritna lamun ka kuping, mangka bakal nyerieun, bakal paraeh, bakal asa potong cepil teh bahkan nepi ka keun maraot lamun kuping kana jeritan malaikat Azrail. Sakabeh makhluk di alam dunia bakal maot, bakal ku nyeri jeuk malaikat Azrail. Lamun teh mah apa dicabut nyawa teh nyeri kieu kuring meh baheula meureun jeuk malaikat Azrail teh nyabut nyawa makhluk Allah teh rek lalaunan. Kata cacak nyabut nyawa nyalira nyerinya. Juga kan cek Rasul geuning kieu karasana dicabut nyawa teh walahi malaikat Jibril saur Kanjeng Nabi. Kanyeri ieu, kapeurih ieu, lamun teh mah bakal geuna ka umat kuring saur Rasul, geunakeun ka abdi. Itu saur Rasul. Cacak Rasul ahli ibadah dijamin makhluk masuk surga, mustahil ngalakukeun dosa, ngaraoskeun nyeri nuju sakaratul maut, apalagi urang nya. Salat masbok kadang teu berjamaah oge gitu kan nya. Dijamin surga henteu gitu kan nya. Dosa moal poe gitu nya. Hisab engke bakal tegang. Ah, urang ribeuh pokona namanya. Mata nyeri nyam dicabut nyawa teh kitu. Wapi pananap singan dina nalika tiupan anu kahiji tos beres kabeh makhluk maot termasuk malaikat Azrail, tidinya Allah ayeuna ngahudangkeun deui malaikat Israfil. Malaikat Israfil ku Allah dibangkitkeun deui, tujuanna malaikat Israfil supados ayeuna ngahirup keun ayeuna sakabeh makhluk nyaeta ayana tiupan anu kadua. Ngan paling pertama anu digugahkeun ku Allah nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Israfil, malaikat Jibril, malaikat Mikail, Garuga, Carengka termasuk malaikat Azrail Garuga deui dina jangka 40 tahun sabada makhluk sadayana kabeh maot, Allah ngahirupkeun deui opat malaikat eta. Teras Allah marentahkeun ka eta malaikat kudu sumping ka makom Kanjeng Nabi nyaeta anu aya di Madinah. Sadayana ka makom Kanjeng Nabi anu aya di Madinah rek menyambut kebangkitan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paling pertama makhluk Allah di antara manusia yang Allah bangkitkan yaitu baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi disambut, digugahkeun, saatosna kitu malaikat Israfil diparentahkeun ku Allah
kudu niup tiupan anu kadua, sabada ditiup tiupan anu kadua, sakabeh makhluk harudang deui, harirup deui sakumaha biasa anu ayeuna urang keur hirup di alam dunia. Moal pahili, walaupun anu mautna diaslungkeun kana laut, anu diduru, anu dicacat di walang-walang, engke di akhirat pas ketika ku Allah dihirupkeun deui, makhluk bakal biasa di sakumaha manehanana jasadna keur ayeuna di alam dunia. Ngan diantawisna masalah ancurna makhluk sate acan dihirupkeun eta diikhtilafkeun ku para alim ulama. Saur Imam Subki mah bahwa sakabeh makhluk teh bakal ancur. Sabadana balitungan teh bakal jadi bilatungan. Ngan diantawisna angga hota makhluk anu moal ancurnya eta tulang cungcu rungan. Saur saha Imam As-Subki. Tahu tapi saur Imam Al-Mazani mah anu hancur teh lain ngan saukur tulang cungcu, lain saukur badana ungkul. Termasuk tulang cungcu rungan aga saur Imam Al-Mazani mah bakal naon ancur. Berarti ikhtilaf antara Imam Subki sareng Imam Al-Muzani. Ngan anu paling soheh mah nyata pendapat kaul Imam As-Subki. Nyaeta sakabeh makhluk memang bakal hancur. Tapi anu moal hancur teh nyaeta ngan saukur naona. Tulang tung curungan. Wa kullu syain alikun qadukus umupat lupa lima qadulah hisu. Bahkan kullubna adam yakulu aturab ila azbudan bi min holiko min wa min hayar kabu. Setiap anak Adam bakal seep jadi tanah deui tajaba tulang cungcurungan. Tah eta tulang cungcurungan saur Imam As-Subki bakal mempersatukeun deui kana tubuh urang sakumaha biasa urang keur hirup di alam dunia. Setiap perkara bakal hancur nya, kabeh bakal hancur ngan aya cenah diantawisna perkara anu moal hancur. Ya, berarti ya perkara teh makhluk Allah anu aya mimitina memang diciptakan ku Allah, tapi moal aya tungtungna, tegasna moal naon? Acur walaupun aya tiupan kahiji atawa tiupan kadua. Mana? Nyata jumlahna aya sabaraha? 8. Hiji aras, aras moal ancur. 2 kursina, kursi. Katilu naraka. Kaopat surga, kalima tulang cungcurungan, kagenap arwahna manusia, katujuh lauk mahfud, kadalapan kolam. Tah eta makhluk Allah anu dalapan moal naon ancur. Ya, moal ancur. Walaupun ayeuna nu salian tinu dalapan eta bakal ancur, tapi anu dalapan eta moal ancur. Tegasna bakal langgeng salawasna. Ih, tunya. Aras, kursi, naraka, surga, tulang cungcurungan, arwa, lauhil mahfud, kolam, sarang ayeuna nusanesna, eta kudu ditekadekeun ku urang bahwa eta moal ancur. Hartos teu? Sama niatin hukmul bako ya umaha minal khalki wal baku nabi haizil adami. Yal arsu wal kursiu naru wajana azbun wa arwahun kadalah wal kolam. Eta sadayana mual ancur. Tapi cenah, cek tadi kan sakabeh jasad makhluk bakal ancur kadabak tulang cungcurungan. Ngan ayak makhluk Allah anu mual ancur teh lain ngan saukur tulang cungcurungan naungkul. Bahkan sadayana jasad lagi mual naun. Ancur seperti mana ajsadul anbiya jasadna para nabi moal ancur kan ari makhluk salian ti nabi mah anu moal ancur dengan seukur tulang cungcurungana salian ti tulang cungcurungana bakal ancur tapi aya makhluk Allah ti lengrengan manusia anu moal ancur nya eta jasadna pirang-pirang para nabi. 2 jasadna pirang-pirang para syuhada usolihin. Bahkan katilu furul ain bidadari. Eta ge moal naon? Moal ancur jasadna. Artos teu? Walaupun aya tiupan nub khotil ula tiupan anu kahiji. Mangka bakal ngadegna ayeuna kiamat. Itunya. Iup kabeh ku malaikat Israfil kabeh jelema maraot. Teu aya
manil mul sor Allah, mana anu sok ngaku raja, mana anu sok sombong, mana sok anu takabur. Teu aya deui iwati anu ngaratuan maliki yaumiddin, itulah hanyalah Allah subhanahu wa ta'ala. Eta wajib kurang ditekadkeun, dimarifatkeun, diimankeun salaku jalmi anu iman ka Allah, bahwa kabeh makhluk bakal ancur, teu aya anu langgeng. Ayeuna urang keur ngora misalna panon masih keneh awas, cepil masih keneh ayeuna jelas ngupingna. Panangan masih keneh jag-jag, sampean masih keneh jag-jag, kulit masih keneh ayeuna palengkeur, suatu saat awal akhir aya tungtungna, aya ruksakna. Teu pantes perkara anu dipasikeun ku Allah ka urang kudu disombongkeun, kudu ditakaburkeun, bahkan ku urang kudu disyukuran. Naon anu parantos dipasihkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala ka urang sadayana? Teu aya anu kena disombongkeun ku urang. Nya, leres teu? Ayeuna urang umur 1 tahun, umur ayeuna 10 tahun, 15 tahun, 20 tahun, 30 tahun masih kena jag-jag. Geus umur 60, 50 kaditu, geus bakal sagala karasa. Cangkeng gampang ayeuna nyeri, soca ayeuna gampang ayeuna tarahum. Kitu nya, nyarios tos teu jelas, nguping teu awas, kitu nya. Mapah teu linghas. Tina akibat naon? Akibat manusia bakal aya tungtungna jeung bakal aya rusakna. Kitu nya. Maka kulantaran manusia aya tungtungna sareng aya rusakna, teu pantes manusia sombong di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Manusia mah kabege hina jeung lemah, bakal ruksak tadina tina taneuh, bakal kembali di kana naon taneuh. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Urang teh tadi teh tina naon taneuh, mimiti urang ayeuna di paculan, itunya di paculan di sawah, sabada di paculan di sawah tuluy ayeuna urang diratakeun ku garuan munding atanapi ku kolektor. Sabada diratakeun ku kolektor, tuluy urang disiapkeun diaurup dikeum dina balong, nyata termasuk binih pare tea dikeum dina balong. Lila sapeupeuting urang dikeum dina balong, katirisan dicengkatkeun, diangkat, langsung urang diaurkeun kana kotakan, kitu ka sawah ledok, kabeh awak badan urang ayeuna kotor, diasupkeun kana naon? Kotakan. Teu kungsi lila tidinya, jadi sabulan, dua bulan, tilu bulan. Urang nepikakeun asalna ayeuna bini, nepikakeun jadi hezo, tuluy koneng, tuluy ayeuna berat berisi urang. Tuluy sabadana urang geus 3 bulan diarit urang, sabadana di tanur, sabadana di mino, sabadana di berak, urang di ceboran, diarit, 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 dipisahkeun urang jeung tatangkalan. Dipisahkeun jeung sawah, bahkan sawadana dipisahkeun di arit, urang diirik, aya nu ditincak, aya nu ngago alat kitu nya, gesek-gesek urang teh wah, nya katambah ayeuna sampeana aya nu bau kengkeungeun, aya nu romeheun, tapi rido we urang ditincak, da urang teu aya daya, teu aya upay, teu aya upaya. Leres teu? Saatosna kitu urang dikarungan, dibagikeun di liter, di kilo, dicandak ka bumi. Ari geus dicandak ka bumi teh boro mah betah di bumi urang iuh cicing, tapi ternyata pas isuk-isuk waktu panas datang sinar matahari 50 derajat dikaluarkeun urang teh, dipoekeun urang teh, panas kata urang harita keur dipoekeun, luar biasa panasna, kacida panasna, teu kuat urang panas, keur mah panas urang dibalik-balik ditincakan, bahkan terkadang safalehna babaturan urang aya nu dipacokan ku hayam, aya nu kageleng ku sepeda, ku motor, ku budak diorewa. Pisah deui urang jeung sapalehna babaturan aya nu teu milu deui asup kana karung. Urang pas geus rek datang iuh, rek datang hujan, diasupkeun urang kana karung. Geus diasupkeun kana karung, teras urang teh dipanggul sungan rek dibawa ka mana? Ternyata urang dibawa ka panggilingan, digiling urang teh lila, digiring. Ternyata urang diasupkeun kana poek. Bahkan sabada diasupkeun kana poek, ternyata baju urang dilaanan. Papisah urang jeung baju urang, pas sedek-sedek jeung babaturan urang, nepikakeun baju urang papisah, akhirna urang teh jadi kaluar. Tadina tina make baju warna koneng, ayeuna mah tinggal buligir jadi warna bodas, lamun beas bodas, jadi warna beureum, lamun beas beureum. Saatosna urang ayeuna kaluar tina panggilingan, tina pas sedek-sedek, tina tempat anu poek, bari pas sedek-sedek anu misahkeun kana baju urang,
urang diasupkeun kana karung. Deui sabada diasupkeun urang kana karung, dikilo urang dibawa ka mana? Ka imah urang. Dibawa urang ka dipanggul ku inung urang ku bapa urang dipanggul. Sabada dipanggul, ternyata urang disiuk ku pare, disiuk ayeuna ku gelas, disiuk ku leteran. Diasupkeun urang kana boboko. Dibawa urang dina boboko pisah jeung babaturan urang. Dibawa kana cai, di manian urang tadinya. Wah, kokotor urang bersih. Ari sugan teh geus bersih, urang rek dikamanakeun. Ternyata aya nu diasupkeun kana asupan, aya nu diasupkeun kana mijikom. Langsung urang diasupkeun kana eta wadah, ternyata urang ayeuna dipanaskeun. Karasa panas urang aya dina jero mijikom. Panas aya dina luhureun asupan, dina langseng. Panas teu kuat, panas bara api membakar kulitku. Ceuk urang teh nya. Jeung babaturan urang nyebutkeun panas-panas, tapi eueuh nunggu pingkeun. Nepi kakeun bakatku panas, asalna urang teas, tapi jadi hipu. Dicandak urang dieurihkeun kana ayeuna wadah, hiji wadah. Nya, saatos dieurihkeun kana wadah, tuluy urang ayeuna diperhatikeun, dipelong, digoreh-goreh, ditiupan, dihihidan. Bahkan sabadana kitu urang dipindahkeun deui kana piring. Saatos urang dipindahkeun kana piring, tidinya urang dibanjur ku sambel, panon urang perih, dibanjur ku daging anu aya sabrangan, perih deui wae gitu. Urang dibanjur ku samara daging, ku samara asin, ku jengkol jeung potoy, wah jeung parasi sajabana. Wah, urang teu kuat panon, awak asa kalalotor gitu nya. Saatosna kitu ternyata urang dicomot ku inung urang, dicomot ku pandangan bapa urang, rek diasupkeun urang kana hiji guha, ternyata poek luar biasa. Ari geus diasupkeun urang tambah poek, ternyata urang teh digegel, digayem. Nepi kakeun pasiksek awak, pararotong kulit urang, tulang urang pararotong. Asa pepisah teu puguh di mana panon, di mana leungeun, di mana suku urang. Asup urang kana nu poek nepi kakeun kana patuangan inung bapa urang. Sabadana kana patuangan inung bapa urang, inung bapa urang geus wareg. Ari ngaran-ngaran geus wareg, ceuk dina aturan biasana sok timbul ayana syahwat, akhirna inung bapa urang ayana asup ka kalamar. Urang teu ningali kumaha tingkah paripolah inung bapa urang, ngan anu apa teh asup ka kamarna mukakeun panto kekerekan gitu nya, atanapi usikna ayana dipan gitu nya, jajik jerugna ayana eta uah-uahna hungkul anu ka kuping ku urang. Tapi teu apa urang teu ningali inung bapa urang keur ngalakukeun naon. Ternyata inung bapa urang keur ngalaksanakeun hubungan suami istri sabab patuangan geus wareg, di mana-mana patuangan geus wareg, otomatis naonna syahwat naik, akhirna ngalaksanakeun jima hubungan intim dina malam Jumat. Subhanallah, Allah masihan anugerah cai mani ayeuna babaturan urang anu aya di bapa urang, babaturan urang anu aya di inung urang, ngahiji papisah anu bapa urang asup ka inung urang, nu inung urang ayeuna nyiapkeun ayeuna semprotan di bapa urang gitu nya. Akhirna ngadagleg gitu nya, akhirna ngandog asup kana rahim inung urang. Urang bapangih hiji jeung babaturan geuning baheula mah, ayeuna urang teh teuas jadi hipu. Naha ayeuna mah urang jadi cair nya, kade lamun teh mah ningali ayeuna anu warna bodas, eta teh jiga cai beas gitu nya. Wah, ternyata urang ayeuna naon bapang hiji jeung babaturan, ngan dina kaayaan posisi urang jadi cai. Caina tapi cai kental, semu bodas tapi bodasna henteu bodas pisan, jiga sapertoskeun kokoan bobodasna endog tapi rada kental gitu nya. Ternyata urang ayeuna cing dirinya dina rahim indung, lain sah poe dua poe. Kadang dilongokan urang teh nya, aya nu ngalongokan ka urang teh duka naon gitu nya. Omong ayeuna kulitna, omong tina kulit tapi kadang heuras. Aya nu ngalongokan tilu poe sakali, kadang dua minggu sakali, kadang ayeuna teh saminggu tilu kali ngalongokan. Omong kulit tapi teuas teh naon, ah ku urang teh diabaikeun we. Ternyata anu ngalongokan eta nambahan babaturan urang. Tadina urang tina cai jadi peungkeur, jadi peungkeur 4 bulan kakara urang bisa ngajadikeun ngabentuk, nepi ka 7 bulan bahkan 8 bulan jadi weh urang. Kaluar weh urang lahir ke alam dunia, tah urang lahir ke alam dunia teh tadina tina taneuh, tina pare, tina beas, tina sangu anu didahar ku inung bapa urang. Manusia tadina tina sangu, tina taneuh, maka bakal balik di kamana? Kana taneuh jeung bata jeung kenteng, eta teh dulur babaturan urang. Masih kene sarundayan.
kudu rada sarapan. Ya, kudu rada sarapan. Kana bata, kana penting. Anjeun teh dulur abdi, abdi jeung rencangan abdi ngan pedah meureun nasibna beda. Gitu nya. Maneh mah nasibna jadi penting jadi bata, urang mah nasibna jadi jelema. Kabeh ge tinatan. Tinatane maka kulantaran manusia kabeh tinatane teu aya anu kudu disombongkeun jeung ditakaburkeun kabeh ge manusia kullubnu adam yaqulu aturab kulantaran manusia tinatane mangka engke ge bakal balik di ka mana kana tan kana taneuh.